Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah kuring dimuliakeun. Lamun ente kabehan antum ngebaris di ditu selaman masing-masing ka Habib, minta ditebak dalam hati masing-masing 100% bakal ketebak. Tapi ulah isin nanti misalnya hayang beli motor, hayang beli mobil, hayang nyandung, hayang udah teruji. Saya tahu insya Allah teruji sangat, tidak ada yang meleset sedikit pun, secuil pun tidak ada yang meleset. Apa yang terkandung dalam benak hati kita seperti televisi kelihatan. Jadi misalnya aya anu keur dimarahan ku pamajikanna nyaho nya kieu bae tah. Ini ya Allah, saya sakit tadinya, suara tersendat-sendat. Begitu lihat beliau sehat, tadi saya lihat, wah ini teman saya di planet sembuh. Ya Allah, jarang kita ketemu seperti Habib ini. Dan ente pun cari beliau di mana adanya, iris kuping kalau ketemu. Misalnya sengaja ke Jawa Tengah pengen ketemu, nggak bisa. Ke Jawa Timur pengen ketemu, nggak bisa. Tapi malam ini dia nyelonong ke sini, pengen ngopi. Udah 2 gelas. Supaya terhibur hati kita. Sosok ahli-ahli Allah itu beda-beda. Ada yang tampil berjubah, beramamah, berirtida, nggak asing. Ada yang tampil necis, pakai jas, pakai dasi, sepatu mengkilat, betel. Dulu sering ke rumah ayah saya, namanya Habib Ahmad, tapi abah saya menjuluki Habib itu Habib Betel, karena selalu betel. Padahal betel itu The Beatles, iya, John Lennon. Ada ahli Allah tampil seperti Gus Dur. Bagaimana ketemunya aja, pakai batik, pakai celana, pakai kain, kadang pakai jubah juga kalau di rumah, kadang-kadang pakai kaos, kadang udelnya kelihatan. Gus Dur, kalau saya jelasin ya banyak, seperti Habib Lutfi seperti itu. Nah malam ini kita ketemu seperti ini. Ente ketemu di mana dengan beliau? Gaunnya seperti ini. Ketemu di Jakarta, di Tangerang, di Banten, Jawa Tengah, Jawa Timur, pasti seperti ini. Dan ini aja pakaiannya nggak pernah ganti-ganti dan nggak pernah dicuci. Nah, kalau ente pakai pakaian seperti itu 2 hari, 3 hari, tetangga ente udah nggak nyaman. Nggak nyaman, tapi beliau biasa aja dan nggak makan-makan, cukup kopi pahit dengan rokok, nggak pernah dia makan. Kemana-mana itu nggak pernah ada hayalan di mana, restoran mana, nggak pernah. Dan tidur di mana, nggak pernah menghayal tidur di mana, restoran mana, cukup kopi pahit dengan rokok. 1 hari 1 pak. Nah ini
Seperti itulah ahli-ahli Allah. Saya memperkenalkan kepada Anda sekalian bahwa jangan ada suudzon. Inilah kesulitan-kesulitan menghadapi ahli-ahli Allah. Karena kita belum bersih. Karena belum bersih, akhirnya banyak suudzon. Masa sih ahli Allah seperti itu? Masa sih dan masa sih dan masa sih. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, perasaan adem ayah Habib ya mah. Tuan rumah ge adem. Sebab henteu kudu nyuguhan. Haye hai bangsa nu kieu kan capek can berkat can dahar ieu mah cukup rokok henteu kudu nyayagikeun dahar-dahar minum-minum teh kudu moal daekeun minum barang dahar kosu tapi kuat. Tadi bilang sama saya Pak Kiai sakit, iya pasti enggak makan buat jasmani, iya tapi ruhaninya saya lihat makan terus. Bisa aja Habib kata saya. Jadi kadele ku tah makanan-makanan ruhani jeung makanan-makanan jasmani. Makanya tadi kukula kan dibere makanan ruhani. Zikir sampai 400. Aya nu geus teu nyaho kaler kidul. Ieu si cakeun irah eureuna ieu. Aya makanan ruhani ngaran. Tuh, menghadapi makanan ruhani dibere sajam deui asana ka rumah sakit kabeh. Beda jeung makanan jasmani mah tenang kalem bisa diasa-asa. Makanan ruhani lain. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Kangjeng Nabi Adam diciptakan ku Gusti Allah, disimpen ku Gusti Allah di surga, ahli surga. Kemudian Kangjeng Nabi Adam nyiptakan Siti Hawa di surga. Sasurga nu sakitu luas jeung lebarna cuman dieusian kuduaan Kangjeng Nabi Adam alaihissalam jeung Siti Hawa. Aya larangan-larangan naon bae silahkan tapi buah khuldi ulah didahar siap teh Kangjeng Nabi Adam. Tetapi iblis leuwih awal diciptakeun ku Gusti Allah. Adam makanan ieu nu mantak dilarang sebenarnya nama ayah rahasiana lamun dia didahar anjeun bakal selamana di surga. Tapi lamun buah ieu henteu didahar iraha waktu maneh dikaluarkeun ti surga. Terserah dek nurut apa henteu. Kula makan diciptakeun leuwih awal cuma untuk menasehati. Mantap. Setan eta nasihatna luar biasa. Sama dengan setan-setan sekarang. Luar biasa. Kangjeng Nabi Adam masa sih ya kan larangan Allah moal menang sababaraha waktu datang deui Adam terserah sih sambil senyum-senyum setan. Lamun didahar bae atuh aman di sorga, lamun teu didahar ya aya balukar. Dek percaya dek henteu terserah. Kula kan leuwih awal diciptakeun ku Nu Maha Kuasa. Geus nyaho seluk-beluk di surga, geus nyaho seluk-beluk malaikat. Kula bagian daripada malaikat, maka ieu mah deuk percaya deuk henteu. Kula mah sekedar menasehati, jangan seperti kula. Ulah aya dua kula. Beuh eta nasihat pohara jaset. Kangjeng Nabi Adam ge datang ka merenung. Wah bener ieu. Asana bener 3 kali nasihat didahar ku Kangjeng Nabi Adam. Mantep. Seketika eta Kangjeng Nabi Adam diusir di surga, langsung turun bersama-sama Siti Hawa. Nu hiji di India, nu hiji di Jeddah. Kangjeng Nabi Adam diturunkan di India, Siti Hawa di Jeddah. Henteu rek nyaritakeun eta, rek nyaritakeun geus sakieu bahwa gara-gara Kangjeng Nabi Adam dahar diturunkan ke dunia, akhirnya Kangjeng Nabi Adam ngadahar larangan ngising. Nu mantap Kangjeng Nabi Adam titah istinja, titah wudu. Sampai ayeuna lah gara-gara ibu urang, bapak urang melakukan kesalahan, maka
kudu bebersih ketika orang berhadapan jeung Gusti Allah. Zahirna kudu bersih, batin ge kudu bersih. Ketika zahir hungkul dibersihan, batin henteu moal beres. Ketika batin hungkul dibersihan, zahir teh dibersihan moal beres. Tapi zahirna kudu dibersihan sakumaha instruksi Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, batinna ge kudu bersih. Ketika batin bersih, ulah-ulah jeung nu harirup kos kari jeung arwah nyambung. Ente lamun hayang nyaho Habib ieu zarah ka unggal makam, ngobrolnya nama jeung ahli kubur. Ilu coba ge zarah jeung manehan. Setiap ziarah jeung diundangnya nama. Diundang ku ahli kubur teh diundang. Ieu kan ieu rek ka Jawa Tengah ieu. Rek ka Jepara rek haul. Karena aya undangan di Banten. Siapa Bib yang undang? Itu makam anu. Wah, udah dah. Kalau makam urusannya udah lain dah. Nah, jadi jangan mah diundangna ku Sohibul Makbarah. Ngobrol aja lah mah. Anu. Ke zarah deui ke ngobrol, ke zarah deui ke ngobrol. Sosokna seperti ini. Ente ge sok ngobrol. Ya bangsa jeung kuntilanak gitu teh. Sosok Habib seperti ieu lah. Tanyakeun coba. Makam mana anu ente can apal? Sohibul Makbarahna umur sabaraha, gelis apa goreng atau kasep apa goreng dan lain sebagainya. Ajak Habibi, ajak ziarah, kebel bakal nyaritakeun sosokna kieu iyalah Habib nu model. Kadeleuna mah ngaroko bae, kadeleuna mah, tetapi teu nyaho nyana mun ditanya, Bib sekarang di mana? Tahu di mana saya ya. Tadi ke kukulan kita ngomong deh. Tadi kan udah. Sekarang harus ngomong lagi. Ndek nangtung deh bae. Berarti kan nyana pemikiranna ieu di mana? Nah, iyalah Habib Umar malam ieu bersama-sama orang jasadna. Wallahu alam ruhna di mana? Sebab teu kadeuleu ieu ku cenah teu kadeuleu. Cenah ngarokok dua ngarokok. Tuh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetapi hikmah tina Kangjeng Nabi Adam seperti eta, iya iyalah urang karumpul di dieu. Lamun Kangjeng Nabi Adam teu seperti eta moal aya urang di dieu. Tetapi hikmahna masyaallah karim, nah iyalah urang ayeuna aya di dieu, hirup mengalami sakit, mengalami waras deui, mengalami pendidikan, mengalami zikir, mengalami maksiat, mengalami ngaji, mengalami berbagai permaksiatan. Nah selama orang hirup di dunia seperti iyalah. Ieu urang tuari keur ngaji, geus barali ka ieu mah setel TV. Aya nu nyetel naon coba bedakeun. Aya bola, ringan kene bola mah. Selain bola naon? Ayo cepet atuh. Film unyil. Unyil. Tuh nyawanya tolong tuh coba. Berarti ya goblok ya. Berarti aya kesatuan juga diharap ya. Tuh kan? Nah itu beres ya. Aduh anak Bu Haji Agus tuh beres. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Imam Asy'ari nyaritakeun satu ayat, turaful mujrimuna bisimahum. Kanyahoan jelema-jelema anu berdosa dengan tanda-tandaan. Tukhadu bin nawasi wal aqdam, dicekel ku malaikat, embun-embunanana jeung dampal sukuna. Cerita di akhirat, lamun awewe digusur buukna, dibalangkeun ka neraka. Lalaki mun aya janggotan janggotna, lamun teu aya ieuna digusur sukuna ka neraka. Tukhadu bin nawasi wal aqdam. Cek Imam Asy'ari teu kudu di akhirat, di dunia keneh mun ente hayang nyaho ku ari ieu teh urang teh keur digusur-gusur ku malaikat. Ketika ente datang ka dieu ieu teh digusur ku malaikat embun-embunanana jeung dampal sukuna. Fatukhadu bin nawasi wal aqdam. Cek malaikat yo ka dieu ka Imah Jagus, nang urang lain digusur ku malaikat. Turaful mujrimuna bisimahum. Engke sewaktu-waktu jelema nu maksiat digusur deui. Ieuna ieu
digusur deui, dibalangkeun, dibawa ke tempat maksiat. Malaikat keneh sewaktu-waktu dibawa ke tempat pengajian, sewaktu-waktu dibawa ke tempat ibadah, sewaktu-waktu digusur dibawa ke tempat maksiat. Malaikatlah anu ngagusur, tukhadhu bin nawasi wal aqdam. Hakikatna mah jelema salamet ku Allah, jelema cilaka ku Allah. Mata kurang bersyukur ka Gusti Allah, dibawa ditarik ku malaikat, dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu mempertahankan ngahiji da urang jeung ahli Allah. Ieu nu paling sulit, syukuri dan syukuri dan syukuri. Naudzubillah min zalik, lamun kebenaran urang keur dibawa ku malaikat, dihijikeun jeung ahli-ahli korupsi, dihijikeun jeung ahli-ahli maksiat, dihijikeun jeung ahli-ahli doraka. Nah ieu kan umur misalnya di dinya, naudzubillah min zalik wa min zalik. Nah jadi kesimpulanna kuari urang nyaho bahwa ulah waka di akhirat, di dunia bae ge turaful mujrimuna bisimahum, bakal kanyahoan ahli-ahli doraka dengan tanda-tanda kadorakanan. Sebaliknya ahli-ahli Allah bakal kanyahoan dengan tanda-tanda ahli-ahli surga. Maka di dunia kene dipisahkan ku Gusti Allah, fatukhadhu bin nawasi wal aqdam. Menurut Imam Syaroni di dunia na kene geus dipisah-pisahkeun. Jelema lamun deuk dikanarakakeun teu daekeun ngaji, jelema lamun deuk diasupkeun ka neraka teu daekeun wauh jeung ahli Allah, jelema lamun deuk dikanarakakeun ngahijina teh bangsa jeung nu karitu bae, minimal jeung polisi jeung TNI anu jarore, tapi polisi nu baragus mah loba sarua. Nah urang mah kuari bersyukur ka Gusti Allah, dihijikeun jeung ahli-ahli Allah. Malam ieu urang bisa memandang Habib Umar. Mudah-mudahan dicatat ku malaikat, disaksian ku malaikat bahwa orang mencintai Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tanda mencintai salah satu zuriatna nu aya di hareupeun urang. Nah ieulah urang sangat bangga, sangat cinta. Selain daripada Habib Umar, Habib-habib nu lain ge urang alhamdulillah mencintai para zuriat. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, engke urang menghadapi maut kabehan bakal paeh. Nu dicaritakeun urang saenggeusna paeh teh hirup sorangan di kuburan. Bisa direnung-renung ku urang. Jas ditinggalkeun, lepis ditinggalkeun, jubah ditinggalkeun, harta imah ditinggalkeun kabeh. Sekalipun orang buka pemajikan nu bahenol ditinggalkeun, tetep bae urang asup ka kuburan sorangan. Tetapi cek Imam Syaroni, begitu asup ka kuburan ternyata ramai di kuburan teh. Ulah dianggap sepi di kuburan, ramai, masya Allah, karasep jelema di kuburan, garelis. Jadi di jero kuburan teh loba nu garelis, loba nu karasep. Lamun nyaho seperti eta, Haji Agus betah di kuburan. Sebab lo baru gelis. Masya Allah, asup orang ke kuburan gudang, ya Allah, caah karasep garelis. Kurang ditanya, neng kade aya naon Pak Haji kadieu abade aya naon neng, sebenarnya orang mana sih kok gelis amat? Abdi bagian dari hidup Pak Haji. Ya Allah, iya nu kasep kade aya naon Pak Haji? Iya sebenarnya di mana ieu kasep ieu aya di jero kuburan ieu. Abdi bagian dari hidup Pak Haji. Ke. Ieu sakilobana saha ieu saha garelis jeung karasep. Abdi teh ieu tanu ieu mah ieu abdi teh salat 5 waktu. Ieu abdi mah tahajud. Hari ieu mah duha. Hari ieu nu geulis ieu saya nu geulis. Ieu mah abdi sedekah. Hari ieu nu luar biasa geulis teh saya. Ieu jariah. Masya Allah. Ieu mah bantuan-bantuan ti Pak Haji teh berupa tenaga jeung pikiran. Jadi di jero kuburan eta ternyata rame. Lamun nyaho rame kos kitu, urang hayang paetan teh. Sakali deui urang lamun nyaho rame kos kitu, urang hayang paetan teh. Umbung keneh bae. Aya. Iku bae. Sakali deui di jero kuburan loba nu geulis, loba nu kasep. Urang mun nyaho kos kitu, urang hayang tambung paeh. Tah, nu hayang teh. Catet nu mana tan geus hayang.
Ya Allah ya Rabbi, kajahoanku para aulia Allah. Imam Syarani dina kitab Mizan Kubrona ngajelaskeun sebenarnya para aulia Allah resepen jasa kapae, cintain jasa kapae, seneng sebab bakal kapanggih jeung ngaran salat 5 waktu, bakal kapanggih jeung puasa Ramadan, bakal kapanggih jeung haji, bakal kapanggih jeung jariah, bakal kapanggih jeung sedekah, bakal kapanggih jeung berbagai bantuan-bantuan. Nah hiji di dinya urang teh diriung-riung ku eta henteu kumaha sedihna jeung kumaha keung moal aya di jero kuburan sedih jeung keung lamun memang waktu hirup di urang, waktu hirup di dunia na seperti eta salatna, puasana, zakatna, hajina eta man nu fardu-farduna, nu sunah-sunahna ya tahajudna, ya duhana, ya hajatna, ya zikirna nu paling menonjol, nu garelis jeung nu karasep eta adalah berupa sodakoh jariah, sodakoh sunnah, sodakoh bantuan-bantuan eta sangat menonjol di jero kuburan kagelisan jeung kakasepanan. Ialah turapul mujrimuna bisimahum wa tukhadhu bin nawasi wal aqdam. Dibalikeun ahli Allah ge bakal kajahuan tanda-tandana di jero kubur bakal kapanggih jeung amal-amal perbuatan anu waktu di dunia dilaksanakeun bakal timbul kasep gelis, kasep lain hiji lain dua rame di jero kuburan. Tinggal urang bae yakin apa henteu salat urang bakal kasep, tinggal sakitu doang. Ieu sebenarnya mah ieu puasa urang bakal ngawujud gelis apa henteu sih, lantaran puasa urang jeung salat urang mah eta teh tadi nu mendak ketika ditanya kubaya urang siapa keula masalahna can yakin salat urangna kakarak wujud salat hungkul wallahu alam batin nama puasa kitu keneh, baca Quran kitu keneh, zikir kitu keneh dan lain sebagainya kitu keneh. Bantak mulai ayeuna perbaikilah zahir urang, perbaikilah batin urang supaya ketika urang salat sadar bahwa urang keur salat, ketika urang puasa sadar bahwa urang keur puasa, ketika urang haji sadar urang keur haji, ketika urang sedekah sadar bahwa urang keur bersedekah, kesadaranana bahwa urang di bawah perintah Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun tentang pendapat Imam Syarani indah keindahanana Ibu Hajah Khamsa almarhumah meureun loba babaturanna di jero kuburanna. Sebab selain daripada sholat, selain daripada puasa teu pernah tinggal sodakoh-sodakohna masya Allah luar biasa. Ieulah bakal ngajadikeun babaturan-babaturan di jero kuburanana. Tanda bahwa loba babaturanana ieu nu hadir untuk mendoakan, nu hadir memberikan zikir, nu hadir memberikan segala doa luar biasa. Anjeunna geus aya di alam itu tinggal urang ieu nu bakal menghadapi barzah, urang bakal boga babaturanna sakumaha di jero kuburan. Hiji nomor kaduana babaturan urang karasep karelis apa jarore tinggal eta deh dibalikeun tadi turapul mujrimuna bisimahum, lamun jelema anu doraka babaturanna di jero kuburanna jarore eueuh nu geulis eueuh nu kasep sebab amal-amal perbuatanana sakumaha tadi. Sebaliknya daripada ahli-ahli surga ialah perbuatan-perbuatan urang anu bakal jadi batur urang di jero kubur. Ciptakeun ku hari jang nu ngabaturan urang di jero kubur amal-amal soleh, amal-amal bagus. Indah negara nu paling indah ketika urang hudang ti peuting haju urang mandi wudu salat zikir atau maca sholawat tengah peuting eta bakal jadi batur urang di jero kubur nyaangan kuburan urang. Masya Allah, cak batur poek caang, cak batur sempit lega. Ialah gambaran-gambaran anu digambarkan ku seorang wali Allah Subhanahu wa taala. Lain sekedar Imam Syarani, masih keneh loba-loba ahli-ahli Allah anu ngagambarkeun babaturan urang di jero kubur. Urang doakeun Ibu Hajah mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dibere babaturan anu karasep jeung nu garelis, jangan ladenan anjeunna untuk menuju keselamatan
di jero kubur anu terus kasalamatan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Urang anu halal hadir di dieu mudah-mudahan dihampura sakabeh dosa urang tur urang maut mudah-mudahan husnul khotimah. Sakitu hampura ka sakabeh keluarga kitu keneh ka ahli-ahli di dieu nu sabenerna atuh sim kuring kurang sehat tetapi alhamdulillahirabbil alamin dengan Ayah Habib Umar tambah-tambah kesehatan termotivasi ku anjeunna sehingga alhamdulillahirabbil alamin teuing tadi ngobrol jeung manehanana jeung anjeunna di imah teu nyangka poe ieu bakal detik ieu bakal kapanggih deui padahal tadi pamit jam 11:30 di imah poe kapanggih deui wallahu alam isuk deuk ka mana teu nyaho. Nah iyalah keuntungan anu luar biasa malam ieu di dieu urang ngahiji jeung salah seorang zuriat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa aqim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa abilha daran khairan min dariha wa zawjan khairan min zawjiha waghsilha ya Allah bil ma'i wal thalji wal barad wa nakkiha min al khataaya kama yunqqa thawbul abyad min an-nas waftah abwaab as-samaa'i li ruhiha wa jafil adwan jambayha walakin halamna wal hujjata yaumal qiyamah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihi saniyah wajtabahum liirsyadil khalqi wa ib'adihim 'anil wasawisi syaitaniyah waja'alahum abwaban liman yuridul wuluja lihadratih wa khassahum bil ma'arifi wal asrari min baini khaliqatih wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun liqaulihi ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Khatib al-Mustafa min bani al-Muttalib ibn Hashim ainir rahmati rabbaniyati siratilahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaq. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil bayda. Al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sadareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam
Salawat senareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atbat tabi'in al mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para habaib, bil khusus ka Habib anu ti luar negeri, Habib Zain bin Yahya al-Yamani nu ayeuna parantos aya di tengah-tengah urang. Insyaallah sakedap deui di belah kaler bakal muncul ka dieu ayeuna nuju istirahat. Oge Habib Abdurrahman Al-Hirid teka kantun Habib oomean kula Habib anu rupana teu siga manusia hadir di tengah-tengah urang mirip jin. Aparatur pemerintah wabil khusus ke kepala wilayah DT2 Kabupaten Tangerang, Bupati anu anyar ialah Muhammad Zaki Iskandar, termasuk Bapak Kiai Haji Turmuzi anu parantos istiqomah macakeun silsilah ditunjuk ku almarhum anu kukula harita dicarekan waktunya nandek mundur, daripada mundur macam manakib maning eureun jadi depag mah jurusan neraka, manakib mah jurusan akhirat. Nu jelas mah sing hade. Kemudian para qori nu alhamdulillahirabbil alamin tadi kurang parantos dikupingkeun salah sahijina anu kusim kuring dimulyakeun. Seluruh panitia anu sakieu luar biasana sebulan penataan dalam rangka haul Tuan Syekh begitu antusias anu ku simkuring dimulyakeun. Kalayan inayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah anu biasa urang hadir setiap minggu di majelis ta'lim, tapi dina minggu ieu berubah wajah. Urang pindah tempat di masjid anu setengah anggeus. Alhamdulillahirabbil alamin. Perlu diketahui saketik bahwa masjid ieu dibangun selama 8 ke 9 tahun. Alhamdulillahirabbil alamin, eueuh dana ti pamarentah sebab sieun besi teu ditarima. Lain teu rek mere, sebab mungkin dibere disoekeun ku kula atau pakai meuli Innova. Dumantak Bupati Zaki tentrem di dieu tiis yakin ieu masjid atuh pasti sebab teu nyumbang pan. Maksudna lain teu endeg ngan ulah nu mantak di bejaan lain di masjid ieu bae, di masjid mana bae ulah supaya zikirna mantep. Lamun katempelan duit pamarentah tunduh zikir. Ieu mah bupati urang buringas kadeleuna. Nyaho manggih jahe nyaho naon. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring di dieu hanya kawasiatan ku almarhum titah neruskeun lalakon ala kadar thariqah, tapi lain berarti ahli thariqah. Hanya ngajelaskeun bahwa di dunia aya thariqah jeung ulah sambarangan asup thariqah.
ulah sambarangan ngaku torikoh. Di antarana ialah aya silsilah nu setiap hal disampaikan almarhum Abah Sim Kuring kenging wasiat ti guruna ialah Kiai Arsyad bin Haji Ismail Cilongo. Kiai Arsyad kenging wasiat ti guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan. Kiai Dahlan nampi wasiat ti guruna Kiai Husein Carita. Kiai Husein Carita nampi wasiat ti guruna Kiai Asnawi Caringin. Kiai Asnawi kenging ti Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim kenging ti Kiai Ahmad Khotib Syambas. Kiai Ahmad Khotib Syambas kenging ti Kiai Syamsuddin. Kiai Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fattah. Syekh Abdul Fattah kenging ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin kenging ti Syekh Utsman. Syekh Utsman kenging ti Syekh Abdul. Kitu Syekh Utsman, Abdul Karim, kemudian kenging ti Syekh Abu Bakar, kenging ti Syekh Yahya. Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin, Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin, Syekh Waliuddin kenging ti Syekh Zainuddin, Syekh Zainuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, Syekh Syarifuddin kenging ti Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Hatta, Syekh Muhammad Hatta kenging ti Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul, Syekh Abdul Qadir kenging ti guruna Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum. Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak kenging ti guruna yane Syekh Abdul Hasan Al-Hakari. Abdul Hasan Al-Hakari kenging ti guruna Syekh Abdul Farad At-Turtusi. Syekh Abdul Farad At-Turtusi kenging ti Kiai Abdul Wahid At-Tamimi. Kiai Abdul Wahid At-Tamimi kenging ti Abu Bakar Shibli. Abu Bakar Shibli kenging ti Abul Qasim Junaidil Baghdadi. Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Siri Sikti. Syekh Siri Sikti kenging ti Syekh Marufil Qurhi. Syekh Marufil Qurhi kenging ti Syekh Musa Abdul Hasan Musa Ali Ridho. Anjeunna kenging ti Musa Al-Kazim. Musa Al-Kazim kenging ti Syekh Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq kenging ti Syekh Muhammad Bakir. Syekh Muhammad Bakir kenging ti Syekh Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kenging ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi urang kenging ti malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Selamat datang. Nyana teu pahameun mun selamat datang. Marhaban bikudubik. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata berputarnya waktu ti detik kana menit kana jam ka poe ka bulan ka tahun teu karasa. Lamun ku urang ditafakuran di muhasabah tahun kamari haul panggih deui jeung ayeuna masih di lubuk mata. Satahun eta ternyata lamun ku urang dihitung 365 poe. Lamun dijamkeun kali 24 bakal nongol 8.760 jam. Lamun Habib Rozak umurna geus 70 tahun kali eta. Tereh modal. Lamun kurang ditafakuran umur eta sebagai modal. Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an wal asri demi waktu.
Allah ngajelaskan waktu sebab eta adalah merupakan modal nu mantap kadituna innal insana lafi khusr sanyana manusia yakin lolobana rugi ieu teh berarti keur nyaritakeun untung apa rugi. Quran geus ngajelaskeun ternyata lolobana rugi sebab cek Kangjeng Nabi annasun niyamun manusia orang keur sarare kabeh ge. Ke fa iza matu intabahu lamun geus sakarat kakara. Oh jaheuh aya alam kubur teh. Kitur mudi ku ari keur ngimpi jadi mui. Zaki bupati orang keur ngimpi jadi bupati. Habib Rozak ngimpi asa jadi Habib. Kementerian Agama keur ngimpi nyana di dunia. Anu usaha keur ngimpi nyana asa jadi manajer. Nu tani keur ngimpi jadi petani. Teka rasa eta impian-impian eta teke ketika Israel datang. Oh, horeng aya hirup di alam nu itu. Alam anu tatadina urang baheula di alam alastu. Ketika Allah nyarita ka roh, wahai arwah alastu birabbikum. Qalu bala. Lain tah maneh teh ngadenge wahai arwah kaula teh ieu pangeran anjeun. Bala cek arwah sumuh. Roh teh murni suci. Cek Gusti Allah maneh bakal diturunkeun ngan aya wadah awak jasad. Di jero awak bakal dibere nafsu. Kade maneh teh cek Gusti Allah geus percaya bahwa pangeran teh kaula diasupkeun hiji-hiji ka jasad masing-masing bari diberean nafsu. Cek Gusti Allah lamun maneh balik ke alam nu itu bersih deui tanpa terkontaminasi ku nafsu bakal disadiakeun sorga. Tapi lamun maneh kababawa ku nafsu, kajaring ku nafsu, kabelit ku nafsu bakal disadiakeun tepira jahanam. Lumayan. Mangga cek arwah teh abdi bade nurut ka Gusti bade rapih we abdi mah. Mangga diturunkeun plek roh ka Ibu Atut atasan Pazaki melembar. Roh diasupkeun ka Wawan teu kuat teu. Roh diasupkeun ka Habib Rozak kawin malulu. Roh diasupkeun ka Kiai takabur malulu hampir eueun salambat ye. Begitu endek asup ka liang kubur teh kabeh kabawa ku nafsu. Ialah annasun niyamun manusia teh molor ternyata. Ke di mana maut kakarak hudang. Ku ayeuna sakitu cak Kangjeng Nabi tuturkeun kaula memeh maut hudang heula. Mata kaula mah bisa perem tapi hate kaula mah henteu. Qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisat. Mata mah perem tapi hate mah bentak. Urang mah mata bentak hate molor. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah urang dina poe ieu mieling kana hiji waliullah anu geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi urang waktu Kangjeng Nabi di Arasy rek naik solodor aya hiji roh kapayunan Kangjeng kemudian
sampean Kangjeng teh ditayekeun kana pundakna. Cek Kangjeng Nabi mana anta? Saha anjeun? Cek Tuan Syekh kaula teh cucu Tuan. Saha ngaran? Abdul Qadir. Ditinjak ku Kangjeng Nabi, plek Kangjeng Nabi naik. Cek Kangjeng Nabi, qadami hadhihi ala raqabatika wa qadamaka ala raqabati kulli wa waliyin wa waliyatin lillah. Dampal suku kaula aya di luhureun pundak anjeun wahai Abdul Qadir cucu kaula. Dampal suku anjeun aya di seluruh pundak seluruh wali. Iyalah nu diangkat jadi kutubul aulia Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Mirip jeung Kangjeng Nabi salah sahiji kamiripanana. Lamun Kangjeng Nabi teu pernah kaantelan ku laleur. Unggal kitab urang teangan dina kitab supi nu mana bae hanya hiji nu akur jeung Kangjeng Nabi dina pada laleur teu daekeun ngeuntepan. Lam yahtalim qattu tahamut lakon abada wa matasa aba aslan fi mada zamani min hudawabu falam tahrabu ma waqa'at zubabatun abada fi jismihil hasan. Teu daekeun laleur ka Kangjeng Nabi mah. Ka Habib Rozak mah beuh pohara incu tinggal incu digembrong terus kitu kene ka Tuan Syekh teh daekeun laleur teh nu matak muridna naros ya Syekhi aya naon kok aneh Tuan mah teu pernah bae kaentepan ku laleur aya naon cek Tuan Syekh Abdul Qadir hiji-hijina manusia incu Kangjeng Nabi ngan kaula hungkul anu laleur teu wanian ka kaula. Nah justru dipertanyakan kunaon Tuan sebab laleur mah gambaran hiji sosok binatang anu aya di manusia kalakuanana panggoreng-gorengna jeung pangbiadab-biadabna anu teu boga moral adalah laleur nya nama euteup di mana bae aya makanan amis laleur euteup aya makanan pahit laleur euteup aya makanan basi laleur euteup aya makanan nu teu ngeunah cak urang laleur euteup di teh kebo laleur euteup di teh sarwiti euteup bae laleur teu kira-kira laleur mah di bangke ge laleur euteup bae nu mancak cek teh Syekh manusia bakal digambarkeun kos laleur di mana selalu nimbrung di mana bae kiai di partai aya kiai di pamarentah aya kiai di zikir nasional aya kiai laleur hese neangan kiai nu lain laleur kuari Zaki ge bingungan cak Zaki di kabupaten kiai laleur kabeh atuh meureun janyanana piteup hiji laleur jeung piteup keheula tenang ieu lain cak kula cak Tuan Syekh mun marah ka kula marahan sia Tuan Syekh aing mah narjamahkeun bahasa Tuan Syekh di akhir zaman tahun 2014 kiai bakal jadi laleur kabeh sebab pamarentahna piteuk kabeh Habibna anak piteuk wah cenah kiai ora sok sombong ja kiai osok aya di imah camat aya di imah bupati aya bahkan di saluhureun imah bupati je kiai aya keur ieu kapanggih ku kula di Jakarta di imah pejabat teh marhaba eta cenah mun laleur tah lain aing mah keur nepakan laleur tah kade bahasa Tuhan Syekh anu luar biasa indah didengekeun anak nikmat karasana nyelesap ka jero hate jang tobat mah ku baha Gusti Allah ya karing hiji-hijina bahasa Tuhan Syekh mah pohara jasa nu mantak Tuhan Syekh teh ngahudangkeun urang supaya urang teh ulah hees bae abeh urang hirup ku ari teh hudang katempo geura alam kubur katempo alam akhirat dek di bana bae urang hirup jadi kiai sing jadi kiai lu nempo alam akhirat jadi ustad sing jadi ustad lu nempo ke alam akhirat jadi pejabat sing jadi pejabat lu nempo ke alam akhirat jadi pedagang sing jadi pedagang lu nempo ke alam akhirat jadi petani sing nempo ke
alam nu itu jadi karyawan gitu kene. Lamun geus kos kitu senangeun Kangjeng Nabi urang Indonesia moal kadenge anu korupsi moal aya ieu mah kakarak 10 sedangkeun janji 50 40 deui. Haji Mamin bingung hitungan sebabnya nage bakal kena. Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, annasu niyam. Kumaha atuh sangkan urang teh sadar nu hese geja sadar. Kufar Mekah didatangan Kangjeng Nabi teh nu sadar saeutik lolobana mah teu sadar. Abu Jahal ningali mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar. Abu Lahab nyaksian mukjizat Kangjeng Nabi teu sadar. Abu Thalib kitu kene teu sadar. Justru sulitnya adalah sadar. Ku ayeuna sakitu sadar nu bermanfaat zikir memeh maut, sadar bermanfaat zikir memeh kiamat. Kiai atuh aya urusan zikir mah teu kudu dititahan kamari di Senayan zikir nasional jaki pudoli ge di ongkosan pan ka ditu kori-kori sarua bae. Loba tambah zikir nu kitu mah Kiai. Di imah kandidat zikir, aya nu endek calon lurah zikir, endek calon bupati zikir, istighosah zikir. Tapi kumaha ieu zikir? Nu mantak cek Imam Ghazali, la ilaha illallah kalimatut tauhid wa tauhid huwa jauharun nafisun. La ilaha illallah kalimah tauhid. Tauhid adalah mutiara anu indah nu mahal hargana nu henteu setiap manusia boga. Walahu kasrani ngabogaan dua cangkang. Cangkang kahiji, cangkang kadua kakarak datang ke lubna. Ialah Kangjeng Nabi mere gambaran zikir diteruskan ku Sidina Ali melalui Sidina Abu Bakar Siddiq karramallahu radhiyallahu anhu, terus di Sidina Abu Bakar melalui jalurna masing-masing, di Sidina Hudzaifah jalur masing-masing, di Sidina Ali jalur masing-masing. Di dunia kaitung torikoh teh, di Indonesia NU geus ngitung torikoh teh aya sekian aya sekian aya sekian, hanya tetap hiji torikoh anu luar biasa di dunia, Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Lamun zikir nangan sakadar datang ka cangkang doang kos kumaha Kiai? Antakula bilisanika la ilaha illallah. Ta salat maca la ilaha illallah. Di Pemda maca la ilaha illallah, di kantor maca la ilaha illallah, di Senayan maca la ilaha illallah. Bung Raden Omama malah make gitar. La ilaha illallah na make gitar. Salah Kiai, wallahu alam. Salah jeung henteu urang tingali definisina. Antakula bilisadika la ilaha illallah, tapi la ilaha illallah nah henteu bisa ngarobah akhlak. La ilaha illallah dibaca, la ilaha illallah teh didengungkeun, la ilaha illallah teh disyiarkeun. Malah kula pernah dititah mimpin la ilaha illallah nasional zikir di Senayan. Kaheula besi leutik teuing bebereana teh kauji. Kula mah kudu gede bae. La ilaha illallah. Sering Kiai maca la ilaha illallah, masyaallah, alhamdulillah. Lamun dinusugih panjang la ilaha illallah. Lamun dina tiluna nu maotna susah 11. La ilaha illallah cangkang. Masyaallah. Komo Habib mah lamun susah udah bari liwat aja dah la ilaha illallahnya. Yang penting sholawatnya aja bego. Masyaallah. Nah la ilaha illallah teh lisan. La ilaha illallah na akur diomongkeun ku sahabat, ku kiai, ku ustad, ku pedagang, ku pejabat. La ilaha illallah maknana akur tiada Tuhan selain Allah. Ngan wadah la ilaha illallah na ieu qalbu. Lamun ieu qalbu la ilaha illallah na hayang dunia. La ilaha illallah na hayang berkat. La ilaha illallah na hayang pangkat. La ilaha illallah na hayang jabatan.
Nah, iyalah la ilaha illallah cangkang. Bahkan cek Imam Ghazali, walakinnahu qad yasduru minal munafiq alladzi yukhalifu sirruhu jahruh. La ilaha illallah ieu teh kadang timbul ti munafik. Apan si Junaid ge maca la ilaha illallah tapi pan mabok. Ngarah ngalana ge mukmin si mukmin orang pengkolan. Goblok zina. Maca la ilaha illallah. Ngarana baragus si mukmin si Junaid si soleh. Tapi mabok. La ilaha illallah udah dibaca. Salat ora. Memang kono di korang. Iya, anak setan dari keronjok ke merene wede ikut zikiran mendampingi jaki kaya kula wau jeung bupati teh akrab dewantek teh asa-asa batur sakola ngan nyana lulus kula henteu tapi di akhirat kula lulus jangan henteu tenang ke di dunia nyana nulungan kula di akhirat kula nulungan nyana kan ke surga kabehan mantap iya bongkar gerage coba bongkar gerage ke mana nu sebut cangkang nu disebut cangkang teh mafil khalqi wata kebiasaan aya di makhluk iya eta adalah qasrun mafil khalqi qasrun kebiasaan nu aya di manusia di makhluk eta adalah cangkang piceun eta gerage bakal ngeunaheun matana coba kuari kunci celina coba kuari kunci sungut kunci da Sidina Abu Bakar mata tadi kunci celina dikunci sungut dikunci kangjeng anu nyaritana moal aya sahabat kaula anu selalu ngunci sungutna cik coba di mana eta orang meuli kuncina jeung kos kumaha kuncina di apotik mana nu aya kunci itu kunci celi atau kunci mata kos kumaha bentukna oh lain berupa pisi kunci eta mah adalah mujahadah nu tadi nafsu nu ditendenkeun ka diri urang roh kahalangan ku nafsu iyalah kudu dimujahadahan cik atuh perang ngaranna mantek Kangjeng Nabi nyaritakeun perang jeung kafir mah bisa sakicep saminggu selesai sabulan selesai mungkin setahun 2 tahun 3 tahun selesai kurang kumaha dahsyatna perang Badar tapi sakedeung Uhud sakedeung kamari ieu Irak Iran sakedeung lah kamari ieu multinasional sakedeung lah perang aya geus tapi perang jeung nafsu mah datang ka maot cik piceunan atuh piceun kuari kebiasaan nu aya di makhluk kangeunahan dedeleuan kanikmatan dedengean kanikmatan aambeuan lazatna lisan leta kitu keneh zakar teu meunang main jahe moal naik-naik nah piceun capek kiai oh nu teh capek perang waduh cenah ieu mah teu kuat jasa kuatkeun geuning kiai barisa geuning wali barisa mulai kudu kumaha atuh kiai kudu boga guru teu boga guru mah moal bisa macaan urang dina buku nu tadi wiridan diwirid sanajan sederhana ulah diwirid di imah edan sia ulah cak aing ulah kudu ijazah heula Habib Rojak ke setengah edan ulah sederhana eta mah hanya nyambungkeun ka Tuhan saya supaya urang diaku jadi murid dina thariqah teh aya seperti kitu adapun ieu omean mah ai wiridan nu aslina moal katotor moal anggeus datang ka asar wiridna tas ieu mah asal bae ku almarhum abah cirian cenah jang dibacana ieu ulah kabeh sakieu bae emang kunaon gitu wow lamun dibaca kabeh pinsan kabeh heseneangan nyieun kuburan aing pinsan kabeh sebab aya wajdu bakalna wajdu teh penemuan hati istilah ahli sufi wajdu ketika orang babacaan
anu bersilsilah dengan sedirina asa ngalayang di mana wajdu ngaranna. Kok asa indah, kok asa ngeunah, kok air zikir urang mah di imah teu ngeunah, di kuncian ku urang ngalah wudu make baju nu bagus sing aing hayang zikir supaya geunaheun. Eueuh teu nikmat sebab teu nyambung ka ditu eueuh wajdu. Geus sajam teu ngeunah bae tungtungna mah ka kamar nu hiji deui. Alhamdulillah pabajikan ngongkong ieu nu mantep mah. Ieu waju kakarak ieu mah. Leuwih ti waju tah mah anakan ka dituna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, make tuntunan mursyid dibere cara cing la ilaha illallah narikna handapeun bujal. Urang mah handapeun bujal teh eta bae pan. Tarik dua jari taekeun ka dieu, buang ka dieu, luhureun susu katuhu dua jari, banting ka dieu. Handapeun susu kenca dua jari. Illallah. Gideugna aya maknaan, napasna aya maknaan. Tah dengan tuntunan guru mafil khalqi bakal leungit. Geuning ngeunah. Ketika mata urang di perangan, ceuli di perangan, irung di perangan, sungut di perangan dengan parabot alat zikir ka Gusti Allah, nikmat. Mukalah pintu akhirat, kakarak muka doang encan datang kadeule urang siap nolak karena dunia. Ya dunia tolak tuki tolakatan wahidatan, wahai dunia ditolak ku aing sia tolak hiji. Cak dunia kok hiji tolakna besi aing ruju deui ka sia. Loba nu raruju deui ku hari pugu kiai. Oh hiji bae heulanan. Nikmat zikir teh masyaallah karim. Ketika dilanjutkan ke guruna lantaran geus wayah lanjutna, nikmat kanikmatan teh datang deui, akhirat datang ku hari. Ya karim, ditolak dunia dengan tolak dua, akhirat datang. Setelah akhirat datang dipeluklah akhirat. Tolak tilu ku aing sia cara Sidina Ali. Ya dunia, tolak tuki salasan. Lantaran geus pelukan jeung akhirat. Ketika akhirat dipeluk, Allah cahayana bersinar ke jero hati. Nurul haq, nurul ilah, nur ilahi. Oh, cek orang-orang akhirat pada damelan Gusti Allah. Akhirat suwe ku aing dicabut. Ndek ditolak ku aing si akhirat, teu hayang aing ka si akhirat. Ndek ka mana atuh cak akhirat? Kanu nyieun sia aing mah. Kos kitulah zikir teh. Nu mantak kudu aya nu nungtun. Mantak baheula di urang terkenal aya Buyut Mansur. Mursyid. Aya dua manusia nu datang ka Buyut Mansur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Kula hayang ijazah zikir. Ijazah zikir. Aya ka dieu. Masantren teu baheula, masantren teu naon? Ieu masantren. Duaan kabeh masantren. Oh masalah. Ieu aya deui nu datang, sia masantren teu? Henteu. Ulah sia mah ka ditu. Nu teu masantren teu meunang cek Buyut Mansur. Nu masantren. Saurang-saurang asup ka kamar. Kita wajuhan kebenaran naik datang ka wiridna Allah Allah Allah. Geus datang ka zikir hifzun nafsi. Urang macan pernah ngitungan napas urang. 1 jam napas urang 1008. Lamun 24 per hari kali 1008 sabaraha? Cepet atuh sia, aja mawa HP pan sia mah. Hararese jasa. HP na parati bobogohan melulu. Beb, cepet beb. Berapa tuh jumlahnya? Lamun satahun napas sabaraha. Geus pernah diperhitungkeun lobaan dipake zikir apa lobaan dipake kana dunia? Encan pernah urang. Niamun. Saurang diurukan ku Buyut Mansur. Allah Allah kajrahu keluar Allah keluar. Saurang deui maneh mah zikirna naik ulah nyana keur ditawajuhan ge pan aing mah dibere ulah. Cakur ya. Datang ka imah dongeng. Aisyah tadi
ijazah zikir ijazah dibere naon Allah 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 sesuai jeung napas ya aing mah ulah aja kumaha aing ge bingung wirid teh ulah ieu bingung aing ge salah meureun teh Buyut Mansur kunaon mere ulah aing puyeng aing mah nya wirid ulah aing mah neuk ya Allah aing mah jeung teu kudu make tasbih wirid kos kitu mah sesuai jeung napas keur lempang keur diuk di luhur mobil keur sila keur ngedeg sesuai jeung napas Allah ngan teu meunang bapak-bapak ibu-ibu kabehan teu meunang sebab eta mah lanjutan tina la ilaha illallah engkena moal beres datang di universitas bae henteu ka SMA heula wah moal beres menang sabulan urang ka ditu deui kunaon dek ngalaporkeun wirid mah nya ulah ayo atuh ka ditu deui Waalaikumsalam oh sia cek Buyut Mansur mohon abdi dek ijazah wirid teh oh ayo kadi asup ka kamar sia mah naeknya Allah pas si keluar si asup kade si naiknya tuturkeun ulah kieu deui bah zikir ulah puyeng aing aduh ieu kuy digancakeun ulah teu beres si zikir salah kajen kumaha ge lista maja 3 kali utama urang ka ditu deui salah ya guru ya mere wirid ulah di Sukabumi mah uka abi brojak tong uka mah datang deh Waalaikumsalam sia datang ka dieu ka 3 kali dek danyakeun wiridannya mohon diwirid teh ku sia diwirid tolol sia henteu goblok kumaha atuh aing wah aing mah emang carekanan guru meureunana gade diuk nah menurut sia zikir ieu luhuran Allah ta luhuran ulah nyangakeun sadaya-daya kumaha buyut bae aing nanya ka sia ieu luhuran Allah ta luhuran ulah teu bisa jawab abdi tanyakeun coba ka Kiai nu sejen tanyakeun ka Kiai nu sejen atuh luhuran Allah ulah masalah laporan cenah ti kiai-kiai teh horenganan Allah ulah masalah Kiai kudu guguru deui ka aing moal beres sa Kiai zikir rupang hebat-hebat mah ulah eta nu hebat dek diterangkeun cek Buyut Mansur eta mah siloka hartina ulah teh eusi zikir mun maneh bisa ngeusian zikir make makna ulah maneh jadi wali moal kebel seminggu jadi wali bisa hiber ujianana ente yang ke Bali hiber ka ditu nganti Balina ka dia mungsrut sia manya hiber dipake ka Bali neuleuh ka Kute beureun wah ye cek Buyut Mansur ulah teh hartina 3 hiji mun urang teu boga ulah menta nomor kedua di mana dibere ulah nampik nomor katilu di mana geus dibere aya di imah urang ulah disimpen bisa sia kos kitu sakali deui lamun sia teu boga ulah menta batal sia mun dibere ku batur ulah nampik tarima sebab anugerah ti Gusti Allah lamun geus aya ulah disimpen bikeunan ka batur bisa sia kitu pohar hese eta mah tuh moal aya hiji-hiji acan selalu aya di dieu tah nah luhuran ulah nu mantep zikir teh ya lisan Allah maknana ulah lain diwirid makna eta mah laksanakeun teu boga cadu kudu menta ulah menta kiai nu nyieun proposal Zaki puyengeun bupati urang cek Zaki puyeng katanya ini proposal kiai kasih jasa neangan Cilongok eueuh cekna teu kudu make proposal bere mah bere baes masalah
Iya. Cadu kudu menta, ulah menta. Nomor kedua dibere, ulah nampik, tarima. Nomor katilu aya, ulah disimpen, bikenan. Coba pangneangankeun saurang we ku. Mun aya dipake jimat ku aing teh jelema. Diminyak misikan ku aing. Dibungkus make kain putih, dibeberkeun ka dia aing bisa hiber bisa. Tah, sebab lamun geus kos kitu wali ngaranna. Zikirna geus Allah Allah Allah. Naik ka dituna hu. Pantah kula ingat di Baghdad harita sejarah dina kitab sufi di Baghdad ketika tahun baru atau lebaran raja ngundang penggede ngundang kiai-kiai intelek, kiai-kiai anu dianggap mendukung pemerintah jeung kiai-kiai salaf diundang istimewa taraja. Ketika lebaran diundang kabeh. Weh, korsina ge geus aya merekan model kos kita. Kula ge murigak bulu tadi aing merekna mana ieu? Sial aya merekan. Aya kabeh. Us raja mun kuari mah meureun presiden, menteri-menteri, kemudian gubernur di naon gitu MPR, DPR pusat ya, di bawahna bupati-bupati araya kabeh. Camat doang eueuh. Eueuh camat mah handap teh mah. Kabeh aya. Kiai ge sarua bangsa kiai-kiai intelek modern termasuk kiai salaf. Wah, disuguhan ku raja luar biasa. Aya hiji kiai make samping Rudin. Make baju Rudin. Kaos kopehna beureum. Tuh, bawa anjing hideung. Bawa anjing hideung datang ka dinya. Anjing teh ya disimpen di kursi ainyana diuk di handap. Anjing di kursi kabeh neulekeun isi kiai bego-bego teuing. Kok jadi kiai atuh kunaon diondang ieu ku raja. Wah, rusak pemandangan, situasi jeung kondisi kabur cek ieu. Wah, teu beres. Begitu cak tuan raja, jamuan-jamuan yang telah disediakan dipersilahkan untuk dicicipi. Wabeh nginum roti di dahar. Kiai eta mah teu ngadahar rotina jeung inuman dibikeun ka anjing. Kabeh bingung, haju anjingna sasada. Pok. Wah, teu beres. Kabeh silih kiceupan. Punggawa kabeh silih kiceupan ku harima menteri. Kulantaran geus teu kuat, menteri dalam negeri ngegerokeun MPR ka dieu. Amankeun eta. Amankeun. Dikeluarkan atau anjingnya keluarkan atau kumaha atau ulah sasada ta anjing. Akhirnya pidato ketua MPR. Saudara-saudara sekalian, di tengah-tengah haflah kita ada pemandangan yang kurang sedap. Salah satunya ialah oleh bapak-bapak dan para kiai telah terlihat seorang kiai bawa anjing hitam. Ini merupakan penghinaan terhadap negara, terhadap raja. Bagaimana kira-kira persetujuannya? Apakah harus dibiarkan atau ini harus diusir? Setuju kabeh pemerintah mah usir. Kiai ge nu moderna usir tama kos kitu. Salap ge bangsa sasalapan mah usir. Tinggal hiji kiai. Ulah diusir. Ieu kiai halaj ngaran. Anjing kadeleuna ku mata urang anjing. Padahal ieu lain anjing. Ieu kiai geus bisa ngaluarkeun nafsuna. Nafsu kiai halaj ieu dibentukeun anjing hideung. Nyana mah nafsu geus bisa ditungtun. Geus bisa dipermainkeun kumaha kahayang nyana. Bila perlu nafsu ditendang. Kadang-kadang dituntun, nyana geus henteu dituduh-tuduh, henteu dikuasai ku nafsu, malah nafsuna anu diseret ku nyana, nafsuna anu ditalian ku nyana, nafsuna kadang-kadang kumanehanana diome. Iyalah seorang kiai anu istimewa. Bapak-bapak mah raja, menteri, henteu pernah ngaluarkeun nafsuna, bahkan di jero dada basi keneh aya sabaraha anjing keneh.
di jero bupati, di jero gubernur, di jero menteri aya sabaraha puluh anjing hideung. Hah? Di jero kiai aya sabaraha kere anjing hideungan. Lain kudu diusir guguru atuh nemah. Lantaran nafsu urang mah hayang diuk dinu ngeunaheun. Nya nama geus hayangeun diuk di handap malah anjingna nu didiukeun di kursi. Pan bapak mah teu kabagian kursi hiji bae ge. Wah, di exit sia ku aing panitia goblok beredan. Teu kabagian kursi aing, pan aing teh pejabat. Pan aing teh kiai nu mulya, kok teh di bagianan kursi? Nafsu teh kos kitu. Tah kiai ieu mah geus bisa ngaluarkeun nafsuna. Lain kudu diusir urang kudu guguru. Lamun negara bisa ngaluarkeun nafsuna model kiai ieu moal terjadi seperti anu ngadekem di ditu. Salamet ujianana. Kula aja sedih atuh. Lamun Anas kudu ngadekem pan teh kiai. Bejana di Tangerang ge pajak kiai nya nu bakal ngadekem kan kiai. Tuh nya unggut-unggutan heuh. Asana Kipu Doli meureun. Wah, teu beres. Nah, akibat anjingna tadi keluarkan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, thariqah adalah hiji jalan khusus untuk menuju Allah, menghilangkan nafsu, setan, jeung dunia, makhluk. Ketika geus bersih di hate, dititah deui ku Gusti Allah, ulah cicing di leuweung, ulah cicing di imah. Ndek saha nu mituturan jelema, kena nyahueun rukun wudu, kena nyahueun rukun salat. Mun pejabat kena nyahueun bener jujur jeung adil, mun petani kudu nyahueun. Atuh deuk kumaha balander aja kiai na ge anjing hideungna masih di dieu keneh. Dibabawa lain puluh ratus anjing. Encan dikaluarkeun mah datang ka modar niamu. Molor ketika orang maut digambarkan kelakuan orang waktu keur di dunia. Mataki Husein begitu manehna ngalawudu beres ngalawudu bersih awak make baju nu bersih ka masjid. Betu ka masjid kapanggih ku Syekh Junaidil Baghdadi. Stop. Aya naon mama? Husein teh murid daripada Ki Junaidil Baghdadi nu tadi kurang disilsilahan. Wudu deui sia najis. Jageus bersih jasa. Baliknya ka imah mandi. Geus mandi heula wudu rapih. Geus rapih maka baju nu bersih ganti. Dengan mantap melangkahkan kaki, percaya dirinya. Itu datang ka lawang masjid. Cek guruna Syekh Junaid, stop. Masjid mah tempat ka Allah, suci masjid mah. Ulah didatangan model sian najis. Aing najis di mana ya? Ya Allah. Mama, abi hija bersih jasa sakali deui sia ka ditu. Wudu. Ceknya sial meureun baju ye. Apa nang pamere bupati gitu ye. Sial ye. Eueuh masalah. Maksudnya atuh lamun bupatina korupsi aya pajaki mah tuh henteu mantap. Ih, sok salah bae. Tuh lamun Bupati Agus Junarang ngerendem. Iya masalah tuh ieu mah aman. Kadituna mudah-mudahan aman selanjutnya. Oh, amin. Deleukeun lamun nyana korupsi ya urang nu ngadili. Janang urang milih pan bener teu? Jeh, kula hese-hese mun kadenge korupsi bebeja ka kula. Maksudnya dek naon? Dibenta korupsi. Barengan pajaki jeung kula. Mun 1 miliar sing 500. Ah, teu beres. Balikan deh ke dongengnya. Begitu nyana sakali bersih aing mandi, wudu bersih, beres pakaian buah nang meuli sorangan. Langsung ke masjid. Itu jauh keneh. Najis ya. Geus beak cak jalan. Geus beak abdi ieu. Wajan kuku bage geus teu bisa coba najis pelebah mana. Baju sia bersih. Wudu sia rapih sesuai jeung pikih. Hate sia najis. Kunaon tuh di jero hate aya duniaan dibawa ka masjid. Masjid mah tempat ka Allah. Ulah sok dibawa hate tah hate. Najis ya mawa ka masjid. Hate aya duniaan. Hate aya hubul jah. Hate
sate aya hubur riasa najis masjid paratika Allah simpen di luar dunia, simpen di luar jabatan, simpen di luar masjid tahta kerajaan, ka jero masjid mawa Allah karak mantep. Ya Allah ya Rabbi horeng kos kitu najis atuh najis. Lamun kuari disurtil ya hiji-hiji asup ka masjid ulah aya nanaonan kosong masjid. Kosong panitian acan. Paling ge Habib Rojak datang kadinya ngejengker jana. Ya Karim, urang menyaritakeun laler, nyaritakeun anjing sejuta anjing aya di awak urang. Cerita najis awak urang pinuh ku najis masih kena loba keneh cerita-cerita supi. Komo Tuan Syekh Abdul Qadir memanakibna geus luar biasa. Kakarak cerita tadi bae ge urang ti buyut bangsur, Masya Allah luar biasa. Urang teh boga jimat ngamanta kukula harita patriana rada didukung. Kamari ieu WH rada didukung supaya jadi gubernur. Hiji kula mah hayang ngaberesan eta doang tang makam. Nu sajan-sajan mah sabodo lah teh mah. Makam doang abe urang zarah ka ditu kapanggih. Jeung sajeng ngebangun makam. Babari pan ieu zarah urang teu puguh. Situs anu luar biasa. Mantak doakeun Pak Zaki supaya jadi gubernur, benar. Supaya bisa ngabangun Banten, benar. Memeh Zaki atuh WH supaya jadi gubernur. Nah, lamun WH hambungan atuh kula. Aduh, Masya Allah. Iya zarah urang teu nyaman. Teu nyaman kapanggih jeung urang Banten teh sieun urang. Wah, ieu jawara teh lain. Ya Haji Kasan mah geus paeh Hasan. Tapi ieu potonganna akur ya. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula mengisi tentang silsilah, kemudian ala kadar nyebit torikoh, ulah wani-wani besi aya nu ngembangkeun torikoh, mending tanya heula. Lantaran kadituna bakal cilaka. Kakara kupasan nomor kahiji kosru, kadua katilu kakarak datang ke lub encan diparut dijieunkeun aci kakarak jadi waliun min auliaillah. Kabelah dituna mun geus jadi wali aneh deui. Kumaha anehna? Mun tadi anti dunia geus jadi wali leuwih anti kana dunia ngan duniana ngahadang. Mantap wali mah model. Mun baju pang bagusna, mun mobil pang bagusna, naik Lexus terus wali. Aduh, baby nangis kletik. Mun aya nu leuwih luhur ti Lexus mah misalna Rolls Royce, ngan aing dihijikeun jeung Wawan meureun. Brabe atuh. Ya, jadi aneh engke bakalna. Geus eueuh dunia nuturkeun, ngan geus balik teu hayang. Ceritana masih panjang keneh kadituna lantaran urang mencarita Imam Syafi'i indah jasa. Kewalian Imam Syafi'i nu ku urang dimazhabkeun pohara jasa. Nu insyaallah kula minggu hareup jadina minggu. Bapak-bapak nu kamari diumumkeun Sabtu, ternyata minggu ba'da maghrib insyaallah menuju Mesir, kemudian Yordan, Palestina, Mekah, Madinah. Doakeun ku kabehannya. Mudah-mudahan kula salamet, nu di dieu salamet kabehan, urang silih doakeun bisa kumpul deui di minggu kaopat engke. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, can anggeus carita thariqah ngan dicukupkeun sakieu heula ala kadar jang gambaran-gambaran bae. Encan nyaritakeun tentang karomah-karomahna. Nyaritakeun karomah buyut Bansur nu sok didongengkeun ku kolot urang, ku guru urang pohara jasa. Aya jelema nu menta wiridan lantaran di lemburna loba pamalingan, batang ka buyut Mansur. Dibere wiridanan apan mantep geus kieu bae wiridanana nya, wiridkeun Gusya, rezeki geus dibagi milik moal pahili sia nyaho aing leuwih nyaho, wiridkeun eta Gusya tengah peuting. Geh pamalingan moal daekeun. Beneran. Diwiridkeun rezeki geus dibagi milik moal pahili sia nyaho aing leuwih nyaho. Rezeki geus dibagi milik geus sia nyaho aing leuwih nyaho aya pamalingan kading. Bo, atuh aing dikanyahokeun burungkunya. Sia nyaho aing leuwih nyaho. Ya Allah ya Rabbi. Isuk-isuk nang hampura. Hanaon? Kula hampura. Aduh geus dikanyahokeun kula teh dek maling. Ya Allah, wiridan manjur amat ieu sakeun. Coba minta ke Habib Rozak, lain kos kitu punya nama. Ya goniu, ya goniu, ya goniu, ya goniu. Nya nama serius minta wiridan. Barinya nanti sugi-sugi, ya goniu, ya goniu.
Tapi buyut Bansur mah mere wiridan teh pohara jasa tah masuk inget ka di itu teh anu sok kurang di jarahan teh di mana di Madura sakara Ki Khalil Bangkalan muridna teh muridna ye rakyat melak bonteng asal deuk di ala geus kapiheulan ku pamalingan asal isuk deuk di ala geus kapiheulan ku pamalingan aduh sakyana aing nu melak batur nu ngasaan kadanan ngajual atuh ngasaan sakyana aing bebeja we ka guru aing Ki Khalilna keur magahan santri pas jurumiyah keur magahan jurumiyah pas datang waalaikumsalam bari ceuri naon ulah melak bonteng ajo bonteng dari piheulaan ku pamalingan aja maksudna pamalingan supaya beunang lah geus bae lamun aya pamalinganana tah mama keur ngaji Zaidun Qaimun bacakeun Zaidun Qaimun artinya Zaidun Qaimun teh Ki Zaid nangtung geus bae nya ka ditu bener pas datang ka ditu tak isuk-isuk aya pamalingan keur maling bismillahirrahmanirrahim Zaidun Qaimun pamalingan nangtung bae kieu bae manjur Zaidun Qaimun anu merena wali coba anu merena Habib Rozak gelut di dieu wali manjur wali mah teh kudu hese jeung wali mah Masya Allah sampai sapeting nangtung bae bebeja deui nya ka mama ulah nangtung bae sedangkeun pamalinganna atuh tatangga kula tah mah supaya cager deui cager deui neruskeun nu kamari Zaidun Roja'a Ki Zaid balik hartina bacakeun ka ditu ge datang ka ditu Zaidun Roja'a bang alhamdulillah sakiana aing kunaon ku sia atuh disirep nangtung bae wiridan naon eta asal pamalingan Zaidun Qaimun supaya nangtung bae coba ku aing dek disiat dek dicoba bener di kebon nu sejen aya nu maling Zaidun Qaimun terus bae maling sial teu manjur masih loba keneh dongeng carita teu kudu ka Bagdad di carita sekitar urang ge wali-wali Allah Masya Allah luar biasa iyalah urang cinta ka Kangjeng Nabi cinta ka para wali Allah atuh teu panasaran sebab Kangjeng Nabi nu dicintai ku Allah wali Allah nu sangat dicintai ku Gusti Allah atuh manya urang mencintai nu dicintai ku Gusti Allah henteu kabawa ka ditu mudah-mudahan urang kabehan nu hadir di dieu khususna umumna muslimin wal muslimat kabawa ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihijikeun jeung Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sekilas adapun cerita tuntunan thariqahna eta mah rahasia engke bae saha nu hayang silahkan datang ka kula atawa ka Habib Rozak silahkan tama datang di mana geus gede hutang datang frustasi ngaranna teh mah kula neuk norekat bae emang kunaon kitu lah geus teu hayang usaha cekeun emang kunaon hutang sabelit hulu sia mah lain neuk norekat frustasi mah itulah para jamaahnya hapunten tina sabudaya kalepatan sareng kakiranganana kurang kupingkeun tamu urang anu tiaman Habib Zaid bin Yahya kalersan hampura aya nu membisiki kadu ka kaula hiji Kiai Nur Hasan Cikande nuju kritis urang doakeun kadua Kiai Gomrowi Panggang nomor katilu Habib Lutfi anu direncanakeun bakal ka dieu kelelahan manehanana hampura-hampuraan sangat lelah acara keur peuting ge setengah acaranya na pulang lain teu maksud ka dieu sangat lelah cek mana teh bisa dipaksakeun padahal nya tetep hatena di dieu urang doakeun mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung urang ge sarua mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah sehingga urang dihijikeun jeung para ulama para habaib jeung para zuriat-zuriat Kangjeng Nabi para aulia Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakitu bae pihatur disim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.